Midang deui. Medar deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun tiga lura 101.5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer carior. Si Konsleng. Wilujeng ngadangukeun. Kamari birawa nuju ngamuk di bumina juragan Gandara. Kumaha ketak sareng tendangna birawa si Banteng Karoban urang lajengkeun si Koncleng jejer benteng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, birawa si Banteng Karoban bener-bener mepeuskeun ka cecep jeung amarahna ka juragan Gandara anu geus ngalaji wakina. Leungeun kenca juragan Gandara dipotongkeun deui ku birawa si Banteng Karoban. Juragan Gandara geus teu bisa barontak ngalawan beakeun tanaga jeung ngarasakeun ka nyeri anu luar biasa. Krakak, krakak, beuteurak. Mukul namanya ni mudu payahan ya kuing. Ngawah di ngampun siya di Gandara. Ngayu namanya di siya mudu dibencarkan sirah na ngoge. Awak juragan Gandara diangkat kulengan katuhuna. Ukur kulengan sabelah. Anu saterusna dibanting-bantingkan kana lebah tembok. Anu sakitu wawak jengkuatna. Jidua! Juragan Gandara ngagrop panjang, tina panon irung biwir jeung celik kaluar getih. Waktu dilepaskan ke birawa si Banteng Karoban, juragan Gandara geus ngalumpuruk teu usik malik ngalayang jiwana. Jaka Umara nepi ka mundur ka tukang sababar lengkah, kaget jeung seber ningali ka garangan ngamukna birawa si Banteng Karoban saperti kitu. Birawa si Banteng Karoban sanggeusna ningali juragan Gandara kitu mah terus malik ka Jaka Umara. Wah, jadi oke kuno paes ya Umara. Wah, ayahnya mudu paes kungui. Gua dingampun sia. Jadi milu paehana kungui. Ayahnya kudu dibalas sia. Jaka Umara terus mundur ke tukang bari nyobaan nyarita. Sangkan birawa si Banteng Karoban ulah neruskan maksud anurek binasa kadirina. Tenang. Tenang, sadar birawa. Kuring sarua jeung anjeun. Kuring geus sadar tina kasalahan. Ulah diteruskeun eta tindak teh. Ampun, ampun,
ampun hampura kuring. Ulah dipaehan birawa. Ampun, ampun. Jaka Umara minta ampun. Memang kitu nateh geus kaukur. Tenaga anu geus sudah alatan tarung jeung juragan Gandara geus jelas moal mampu lila mertahankeun diri tina amukan birawa. Anu tangtu be nasibna moal beda jauh jeung juragan Gandara. Wah, jangan ampun. Ngarek dimaihan kakarak ngayonangin tangampura. Hah, ngeweng ampun-ampun dan jauh mana. Moga nama nyale mudu nutur ke si Gandara. Mudu baik ya nengokis ya. Birawa si Banteng Karoban maju salengkah kaharepeun Jaka Umara. Anu terus undur-unduran ka tukang. Ulah, kuring geus lain musuh deui birawa. Aduh, kuring geus sadar. Ampun, ampun ulah dipaehan birawa. Hampura, hampura birawa. Wah, hampura, hampura. Moga nama mudu sarua ngajeng si Gandara dimaehan ku ngain sia. Birawa si Banteng Karoban maju narajang. Jaka Umara nyobaan ngebendung pada rajang lawan kusabatan pedang. Tapi tanagana geus eueuhan. Ngan sakilat leungeun katuhuna dikatik ku Birawa. Plak, deus, ceng. Nang Jaka Umara ngaseleng. Heuh, ditewak lebah cangkengna. Diangkat ka luhur ku Birawa rek dibantingkeun saperti juragan Gandara tadi. Wah, nyanyi ngayana mah wara. Mudun narima hukuman jiwing sia. Jadi milupayahan jibuyut wajah kingwing. Ayana mudu rasakan mawalesna sia. Mudu sia. Mudu paeh sia. Jaka Umara dibantingkan. Anu lebah tembok kubirawa si Banteng Karoban. Koleang! Cereng! Tapi memeh badan Jaka Umara kena kana tembok. Harita ya jirim jalma anu ngacorelat luncat terus nyamber badan Jaka Umara anu ngalayang ke lebah tembok. Corelat, cedeng, set, gup, jirim. Dua sukuna napa. Birawa si Banteng Karoban kerung. Sabab anu geus nulungan nyamber awakna Jaka Umara teh tetela gening si Konsleng. Si Konsleng nyerengeh seuri ka Birawa si Banteng Karoban bari terus nyarita. Tenang, tenang, tenang heula ya ulah kaburu ku nafsu Birawa. Binasa kalawan anu geus tanpa daya, sokomo kalawan anu geus ngaku dosa jeung kasalahanana, eta teh salah kacida, Birawa. Akang teu panuju upama boga dulur tukang ngajag, naon ngajagal jiwa sasama. Tenang yo, ulah kaburu ku nafsu yo, tenang. Birawa si Banteng Karoban melotot ngadegi si Konsleng ngomong kitu teh. Henteu panujuan hatena lantaran si Konsleng bet nulungan jeung ngabela Jaka Umara. Wah, kuing ngencong dihalangan Kang Konsleng. Jaya masa para diri Umara mudu paeh Kang. Pokoknya menguing mudu males kan jari. Jadi mudu lah dihalangan Kang. Ngayo mundur Kang Konsleng. Si Umara orang paehan ku nguing Kang. Si Konsleng ngalengkah maju dina sikap anu tenang. Terus nyarita deui ka Birawa si Banteng Karoban. Aduh, jadi kekeh ya hayang maehan Jaka Umara. Sanajan Jaka Umara geus menta dihampura, sarta ngaku karena dosa jeung kasalahanana, kekeh ya rek dipaehan. Wah, kunaon Kang Konsleng bela-bela musuh? Ngendong mendatar kitu panonnya kawing, Kang. Ngapain si Umara teh sarua ngejeng si Gandara? Jadi mudu dipaehan, Kang. Uing mudu males kan nyari. Ngayo, awas Kang Konsleng. Si Konsleng ngerebehkeun awakna di hareupeun Birawa si Banteng Karoban bari terus nyarita. Jadi kekau baik, rek maehan Jaka Umara. Ya, tenanaon, pek baik. Ngan memeh maehan Jaka Umara. Kapaksa merenan kudu ngalawan heula Akang ya. Birawa si Banteng Karoban kerung bari mundur ka tukang. Kaget merenan ngadenge omongan si Konsleng saperti kitu. Wah, kunaon ye kitu Kang Konsleng?
Nguing jadi itu ngerti. Kujauan Kang Konsleng belaan si Umara. Madahal masyarua jahatnya Kang. Nguing jadi ngenteng arti kunaon ya teh Kang. Lain kuneon. Pokoknya mah ngamun mai hanjaka Umara. Tak mudu menarung heula ngejeng Kang. Pokoknya mah Kang oge mudu dipayahan ku Birawa. Wah, Kang Konjeng mah ngereureuyan nguing ngereureuyan. Mula kitu Kang musuh nganu jahat ngapanan mudu bae Kang. Kang Konjeng mudu satuju Kang nguing Kang. Mula kitu. Akang nyaan ieu ngomong teh Birawa. Lain heureuy ieu mah. Lamun keukeuh hayang maehan jaka Umara kapaksa meureunan kudu tarung ngejeung Akang. Kunaon kerong? Hah? Akang pedah ngomong sarua nurutan kitu jiga tadi. Ngeunang wae-wae uing Akang Konjeng mah lewe-lewe. Mugana mah si Umara mudu dihukum Kang. Mula gitu miraku nguing mudu darung ngejeung Kang Konjeng. Ngapanan urang dulur, ngapanan urang mabalad Kang. Oh, memang bener urang teh dulur, urang balad. Ngan lamun ayeuna Birawa keukeuh dina sikep jeung pamaksudan, kapaksa pegat tali duduluran urang teh Birawa. Duh, gitu Kang Konjeng. Uing jadi bingung. Mulu diterangkan Kang Uing kunaon gitu Kang. Ya. Sabab Akang teu panuju upama boga dulur dalaka kajam jeung telengas kasasama. Ingat kene caritaan Akang. Ngabinasa lawan anu geus tanpa daya, binasa kalawan anu geus menta hampura tur sadar kana dosa jeung kasalahanna mangrupa tindakan ti jalma anu geus teu mibandar rasa kamanusaan deui. Sanajan jaka Umara teu dipaehan ayeuna, engke oge dina waktuna geus datang maka abeh oge bakal pae. Oh, jadi Akang terek ngaku ka dulur anu tukang ngajaga jiwa sasama. Lamun kitu mah, naon beda na Birawa jeung si Gandara. Birawa si Banteng Karoban narik napas panjang. Manehna memang teu wanieun ngabangkang ka si Konsleng sigana mah. Tapi masih kene kadenge ngomong deui. Napi si Umara teh ngapanan musuh kan ka urang. Jadi mudu dihukuman ku ngurang Kang. Jadi nguing ngayakeun ngayeuna kudu ngayakeun kumaha tu tindakanna ayeuna. Nya ayeuna mah mudu silih hampura be tina kasalahan. Ceuk Akang oge pek bae rek maehan jaka Umara mah. Ngan Akang moal rek ngaku dulur deui ka Birawa. Wah, Kang Konjeng mangitu ngeuy, jadi ngayeuna nguing kudu mere ampura ka si Umara nya. Nya kitu. Minta dihampura apan tadi jaka Umara teh yeuh, malah geus sadar tina kasalahanna. Jadi wajar upama dihampura ku Birawa. Lamun teu dihampura, Akang oge moal ngahampura kana kasalahan Birawa. Ngembung gitu moal. Uing deh, ngapanan dulur ngejeng Kang Konsleng deh dulur. Terus ngente diampura wah. Engke uing mau ngasup ke sorga muronan. Ya, lamun hayang asup ke sorga. Kasagaraning katumaninahan. Kudunyian katumaninahan kasasama salila hirup di alam dunya. Ngarah orang oge bisa panggih jeng rasa katumaninahan. Karti. Birawa si Banteng Karoban akhirna lalar ambekna. Harita terus unggeuk tada ngarti jeung ngagugu kana omongan si Konsleng. Sok, adia, ya jaka Umara, udang sok. Ayeuna teu kudu deisieun ku dulur Akang Birawa. Sok, adia. Si Konsleng ngareret ka jaka Umara nitah ngadeukeutan. Jaka Umara terus leumpang lalaunan muru kalebah si Konsleng. Jaka Umara ngeluk tungkul, tebeda ti buuk menang mabuk. Beki karasa ieu nama, dirina memang geus salah lampah. Si Konsleng tengtela mangrupa jalma anu luhung elmu luhung budi.
buktina dirina disalametkeun ku si Koncleng. Duh, abdi rumaos kana dosa jeung kelapatan salami ieu Kang Koncleng. Neda dihampura be ti Kang Koncleng abdi jadi pangampura nanti Kang Koncleng. Oge, di Birawa. Si Koncleng narik napas panjang, ngarasa bagja dina hatena sabab Jaka Umara sadar tina kasalahanana. Oh, syukur atuh ari. Oh, naon teh geus sadar mah haye alhamdulillah. Kitu Akang ngarasa bagja sabab Ye Umara kagueuing pikir kahudang rasa kasadaran. Akang tangtu bakal ngahampura kana dosa jeung kasalahan Ye Umara. Ngan leuwih utama nama Ye Umara teh kudu menta dihampura ka Sekar Mayang anu jadi pamajikan anu dinyinyeri batina salila iyo. Akang percaya Birawa si Banteng Karoban oge bakal ngahampura. Lain kitu Birawa dulur Akang. Si Koncleng ngareret ka Birawa si Banteng Karoban anu direret unggeuk bari nembalan. Menggang ngampura Umara. Bogohnya mamudu ulah sakali-kali deh. Bener ngarunya ka Sekar Mayang. Bogohnya mamudu minta, minta diampura ke manehanana. Si Koncleng ngareret deh ka Jaka Umara terus kenal deh lisan. Tah ayeuna nama tepungan sarta bebaskeun heula tu Sekar Mayang ye. Kokarunya diantepkeun lila-lila teuing mah. Barisa kalian bebaskeun deh Satyawati. Sok, buru tepungan Sekar Mayang ka itu. Mangga kak, di kantun gelap mangga. Jaka Umara terus ngelengkahkan suku nama juga. Atau muru ke jero kamar, anu dipake ngerem Sekar Mayang, anu jadi pamajikan anak. Sekar Mayang, puguh be asa dina alam pengimpian. Waktu Jaka Umara anu jadi salakina, ngarangkul bari ciri ka nyinyirian menta dihampura ka Sekar Mayang. Malah Sekar Mayang terus dipulihkeun kaayaan dirina. Duh. Ampura Akang Sekar. Duh, ampura. Akang sadar tina lengkah anu salah. Deudeuh teuing wayang pamajikan Akang. Ampura Akang Yai, ampura. Jaka Umara bener-bener cerik teu beda ti budak leutik. Sekar Mayang malas rangkulan salakina bari nyarita dumareuda dibareng jeung murubutna Cipanon. Kang Umara. Tersangka Kang Umara bakal jadi milik abdi deui, Kang. Urang satadina abdi geus aya harepan bisa ngapi milik lalaki anu dikacinta sapinuhna ku diri abdi. Rangkulan beki pageuh mangsa silih cacapkeun rasa kasono lir upama nu leupas tina ngimpi anu goreng. Bayang sakuduna sakuduna mah Akang narima hukuman ti Mayang. Sabab geus kanyarikeun batin Mayang. Akang bener-bener salaki anu teu boga budi rumasa. Akang bener-bener kausap setan, Nyai. Ampura, Akang. Ampura, Mayang, Akang. Tos, Kang Umara. Naon anu karanapan ku urang ulah kapendak deui, Kang. Jadi enten yang tindakan anu teu ngagugutin Mang Ante bakal ngarugikeun pikeun urang, Kang. Bener, Mayang, teh salah. Tan dilisan kenti. Mayang, Akang salaki anu taya guna. Ampura, Akang. Urang leuk-leukeur meulah jantung, Kang. Naon anu kasorang ku urang ulah ditugikeun ka alaman deui. Aya di luar, Mayang. Upama teu Kang Koncleng dibela, Kang, tu jiwa Akang ngalayang ku Birawa si Banteng Karoban. Ngan
Ayah Kang Konsleng. Nah, kumaha kita kejadian tenanana Kang? Iya, kejadianan teh mayang. Jaka Umara secara singet nyaritakeun kejadian anu karanapan ku dirina. Anu meh bae dibantingkeun saperti juragan Gandara. Ngadatangan si Konsleng anu nyalametkeun atau kadatangan si Konsleng anu nyalametkeun sakaligus ngabela dirina. Jaka Umara mungkas caritaanana. Ah, itu kejadianan teh mayang. Lumatak akah ngarasa kautangan budi jeung nyawa ku Kang Konsleng. Era lain dikieun pikeun diri akang jalma anu sakitu luhung budina kalah karek diarah-arah di ala jiwana ku akang. Era maya akang era. Tos anu atos-atos pios Kang. Ayeuna mah tangkung sae urang tepangan Kang Konsleng. Dalah sanaos abdi oge sami sababara kali ditulungan ku Kang Konsleng. Duka kumaha nasib urang dua anu pamata ditulungan ku Kang Konsleng Kang. Maka urang tepangan Kang Konsleng ayeuna mah Kang Umara. Geus kitu mah duanana terus nepungan si Konsleng. Sedengkeun di tengah imah pada ngariung di antara si Konsleng Prawira Arumsari Birawa si Banteng Karoban Ratut Satyawati oge aya dina waktu harita. Anak-anak buahna juragan Gandara pada bubar katawuran nyelametkeun diri masing-masing. Tutas nyahuan yen juragan Gandara ajal ku Birawa si Banteng Karoban. Sekar Mayang jeung Arumsari pada silih rangkul negerakeun rasa kabungah jeung kasonona. Geus kitu mah terus ngayakeun riungan di eta tempat. Si Konsleng harita muka babaran lisan. Oh, urang negerakeun rasa syukur kanu agung sabab dina waktu ieu pada bisa riung mungpulung. Akang sorangan teu nyangka upama urang ayeuna bakal pinanggih jeung kabagjaan dina harti pada salamet. Tutas nyorang rupa-rupa cocoba. Tumali jeung di ieu patempatan juragan Gandara kalayan pribumina geus tinggal ngaran, jadi nu ngabogaan hak pikeun raja kayana taya didi ti kacaba Nyimas Satyawati panginten kitu. Satyawati neutep antep ka si Konsleng terus kedalisan. Abdi salarasa mah teu miharep raja kaya harta banda anu aya di dieu Kang Konsleng. Ku ayana juragan Gandara geus teu aya di kieu na oge tengtrem pikeun batin abdi mah. Ish, tuh gitu. Da iyo mah tetap hak salira Nyimas. Sebab Nyimas Satyawati anu dipihukum jadi garwana juragan Gandara. Jadi ku ayana kitu tetap kudu ditarimakeun ieu kaayaan teh. Itu malah ari ceuk akang mah gunakeun, mangpaatkeun ieu raja kaya anu aya teh keur tulung tinulungan ka sasama. Satyawati tungku bari unggeuk terus ngawalon. Kang Konsleng, naon anu disawurkeun ku Kang Konsleng tilang teu bakal dilaksanakeun ku diri abdi. Rahaya ti lembur tangtos bakal bunga jeung bagja. Ari margi lepas tina cangkeur manjuragan Gandara. Tah numatak kitu. Ongan. Noh. Daya hartina eta kabebasan teh upama teu diimbangan ku bantuan ti Nyimas Satyawati. Nya bantuan ku harta banda jeung raja kaya bukana juragan Gandara. Ayeuna ayeuna jadi milik salira Nyimas. Kitu. Dang pinuhun kana naon nu nembe disaurkeun ku Kang Konsleng. Hati nungkung nanti eda abdi nganuhunkeun kana pitulung ti salira Kang Konsleng. Margi abdi gaduh kayakinan. Paminta ditulungan ku Kang Konsleng mah duka kumaha panginten nasib diri abdi teh. Ah, ulah nganuhunkeun ka akang Nyimas. Sabab akang ngan sakadar jalan atawa syariat unggul dina mangsa ngajalankeun laku manusia anu kumelip di kolong langit. Tulung tinulungan jeung sasama estu mangrupa kawajiban jalma hirup di pawenangan. Kitu dah. Loba deui obrolan-obrolan anu sejena. Kalayan penting eta mah nyaksian kaayaan anu karandapan ku Satyawati anu ngawaris raja kaya juragan Gandara. Sanggeusna ngarasa cukup ngayakeun riungan di imahna juragan Gandara almarhum.
Korban kaributan tina tarung oge dikuburkeun sanguma mistina. Harita si Koncleng, Birawa si Banteng Karoban, Sekar Mayang, Prawira, Arumsari jeung Jaka Umara terus marulang ka lemburna Sekar Mayang. Heuleuh, waktosna wargi barantos teu nyekapan. Insyaallah enjing urang lajengkeun deui kumaha ieu jejer carios si Koncleng. Dina waktos tergelombang anu hiji sami ti 101,5 Radio Dahlia FM Bandung. Sim kuring anu mancan tugas pundinten mere undur pamit haturun kana sare paratosan anu hapunten samulaya kelepatan wilujeng gantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak-enak kelangamnya Dahlia. Prung ah gugugo goyang. Wargi Dahlia cag heula urang ecagkeun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.